we boga pamajikan teh. Goreng sungutna di aduh. Teu kaop aing teu gawe. Congorna teh hayo we ka mana mending ngomongna teh. Goreng sungut kunaon atuh? Heeh, teu kaop urang teu gawe, manehanana teh dibere resiko jadi ka urang teh adat-adatan wae kitu, usus wae. Eta maksud nu disebut goreng sungut teh, maksud urang teh eta. Ah, ayeuna mah naon atuh pamajikan maneh kabogohnya. Geus ayeuna mah perselotan we lah nu nu hade mah. Nya eta rungkad wae urang teh Kang. Kamari ge nyobaan tapi rungkad Kang euy. Kali gope ieu teh. Ieu aing kali gope beunang tah. Ah, lumayan maksuin. Bobohongan meureun eta mah demo. Demo coba cek eta. Mana ningali? Oh, bener aing maneh. Ah, ieu teh kumaha tuh? Eueuh kopian, pesen kopi-kopi atuh. Sok we pesen ka itu kalem ku urang dibayar nama. Aya urang ieu duit lah. Yang kopi-kopi wae mah jeung rokona nya sakalian gitu pesen lah. Pesen. Ah, loba lila saria mah. Ah, ieu teh urang anu pesen lah. Engke dibayarnya. Pia, Pia. Bulan, aya naon Kang Jajang? Share kopi ya jeung rokok. Oh mangga, bade kopi naon? Kopi hideung we lah. Kopi hideung sabaraha hiji Kang Jajang? Tilu we lah. Ya. Sareng rokona we nya kin anterkeun ka ditu. Nya mangga kin ku Ece Pia dianterkeun ka ditu. Siap. Pokoknya mangga ka ditu nya. Nuhun nuhun nuhun. Nya, sami-sami. Kamana si Akang cenah geus beurang can balik-balik sugan ulin jeung ulin we hayo nya kudu diteang eh. Ayo. Hah? Duitna? Bapak mana ge can ieu can mere duit. Buru teang heula bapak manehna. Ieu teh. Yo, Kang Jajang, kopi teh. Nah, hiji ewang nya. Ya, siap, siap. Nuhun bi. Nuhun bi. Ya, nuhun. Ya, hiji. Yo. Panas keneh mantap ieu mah ieu. Tah, sok Kang Jajang, Kang Ucok geura. Hatur nuhun pisan ya bi, kin nya atasnya bi. Pedo. Kenaon euy? Ngopi ngopi ngopi. Ah, ngopi teh kur tilu siki atuh jeung urang pangpesenkeun. Heeh, pesen we engke. Gudai teh gudai mau ka Cino atuh. Heeh, engke engke Pesen we, pesen atuh. Engke kalem we sok we. Bejanya, bejana aya nu JP euy ieu teh yeuh. Ah, henteu oge lah. Sok ngawadul nya. Bi, mesen kopi hiji bi. Ya. Kopi naon? Gudai teh gudai mau ka Cino. Oke. Nih ku Udin dibayar bi. Halo, kenapa Put? Lagi ngumpul ini Put? Oh mau ke sini ya sok atuh. Ditunggu. Ah, tinggali kabogoh urang rek ka dieu. Wah, mendingan. Oh, hade teu atuh. Mana ningali? Ya, tinggali. Ah, bahen urang mah euy. Sekarang Hade teu atuh. Ade Mana ulah kabita, mana ulah kabita ka WWC teh. Eh, moal. Kadenya Kade tinggali. Molohok sabari ngacai kade eta. Mani kade tong molohok. Moal, moal, moal. Mana sih Kang Jamal teh ongko ditelepon teh di dieu. Oh itu nih. Kang kenaon di dieu? Biasa we keur nongkrong jeung barudak. Ongko sore nih ngajak ulin. Motorna ge bensinan. Ah, aing mah. Udah kumaha deui teu boga duit. Hanas geus siap-siap ah. Eh, maaf. Mana mah ciga cicingan eh, itu jiga pamajikan urang mah. Nya heuh atuh. Kira we bapak dugu wae. Alus nya, geulis. Alus deh, cicingan. Jadi nya cicingan. Pamajikan aing ciga soangan. Ieu atuh atuh. Eta mah bibirna tah. Buru urang teang lah bapak manehna. Maneh kota eta HP aya kota. Aya. Oh, akang teh ti dieu geuningan ka akang nongkrong tah bab anak maneh hayang ieu hayang jajan. Ulah sabar ngajawer oge atuh. Teu atuh dah kumaha deui hayang jajan budak teh. Heuh, ka dieu mentana lain ka si mamah bebejana. Ka dieu. Heuh, engke lah. Dagoan asar-asaran lah, asaran. Asaran, asaran. Asaran-asaran we tingalikeun lin eta naon teh lin ngala duit atuh. Heuh, geus atuh tong kukulutuh wae era akang ke babaturan tingali disairing-seurikeun. Heuh, jug ti heula ka itu ka imah engke akang nyusul. Tingalikeun we lamun eta naon teh teu balik moal di Engke eta akang moal diampikeun. Akang nyusul engke jug eta deh pulang lagi. Waduh, ieu carana mah moal dibere jatah aing penting duh. Lieur ah, Puasa lah, puasa, puasa eta mah. Heuh, nya eta gitu tah. Cek, eh cek. Ay, Kumaha ieu teh korek mayar ayeuna nepi ka wayah kieu wari can aya keneh. Kalau tuh siapa yang kan balik geus jam sakieu. Kalau tuh orang teh lah. Eh bulat kuat. Mana si akang teh, mudah-mudahan aya di base camp. Oh iya nih. Kang, mana tuh duitnya itu geus aya nu nagih? Kela atuh Ka bebek. imah. Ih, kela. Buru lain kengke itu geus ngadeguan mah. Heuh, bejakeun we akang mah eueuh atuh ka mana we kitu, keur nyaba kitu. Atuh aja. Tagih hutang. Aing aduh kan. Mana di nu nyusul teh? Ieu sakulila-lila teuing. Ah, kela si akang mah eueuh di base camp, kayak suka ka didi. Aduh, kumaha atuh cek. Eh, dari awal. Duh, cawe aing beak kudu nungguan dicarekan euy itu menang setor apa ayeuna. Kang ah, geus si Putri mah nek balik. Eh ke akang ka bumi peuting. Lain teh sono urang teh nya rek balik heula we da pagawean heuh. Heuh, hek. Balik tadi kan aya janji yang eta. Geus we geus heula nongkrongna isukan deui lah urang nongkrongna lah. Hayu. Anu urang bubar we. Hayu aya mah ke isukan deui lah. Heuh, isukan deui lah nya. Ngobrol-ngobrolna. Urang ge rek sekalian mayar heula kecep nya. Oh, heuh, urang baik heula Eh, siapnya hati-hati di jalannya. Nuhun, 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 nya. Nantikan yuk. Nantikan yuk. Ya. Nuhun. Ieu teh ya, tadi rek ka kopi teh ya. Heeh, sok atuh kade bayar. Cek, can aya, cek. Ah, mana mah hayo we nganjuk, bayar panen we paribasa. Hampura pisan, cek. Bener engke panen. Bayar panen bonteng, eh bonteng lain mau kan, mana mah. Bener engke nya. Hampura pisan ya nya, Heeh, cek. gue lah, Ayo namanya, yuk nuhun pisan ya, cek. Heeh, Yuk. sami-sami. Yuk. Dasar belagu si Udin mah nganjuk we hayo pagawean teh ah.